Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siru abaakum wa tasiru abnaukum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, salah satu di antara anugerah Allah yang diturunkan kepada kita adalah kita diberikan kesempatan oleh Allah masih untuk bisa berpikir secara normal. Karena bapak-bapak, ibu-ibu, saat ini manusia itu sudah kelelahan cara berpikir yang sehat dan sudah kelelahan bernurani beragama. Makanya Buya Hamka mengatakan kalau manusia akal sehatnya sudah lelah dan nurani beragamanya sudah capek, dukun wae dipercaya. Jadi jelema nu percaya ka dukun teh geus capek. Dia lelah beragama, dia lelah juga berakal sehat. Mata kamari tinggalnya Bu, ciri capek jelema leungit wae dipercaya. Nepikeun ka nganelkeun dukun, arepek teu kapanggih ku dukun age. Bagaimana rakyat Indonesia sudah kelelahan. Padahal 3 bulan yang lalu, bulan Juli, Agustus, September, orang Indonesia sudah biasa kehilangan manusia ribuan tapa anu teu damang jeung anu maot. Kamari ku jelema hiji yana beak kabehanana. Padahal dia cuman hilang, Pak. Padahal yang meninggal itu kan udah ribuan, udah tidak mengirimkan tim SAR, BNPB, tapi jalmi tinggal ku jalma hiji wae leungit dugikeun ka kitu. Artinya apa? Sampai mengandalkan kuncen, mengandalkan paranormal, itu artinya berpikir akal sehat dan nurani agama sudah capek. Jadi lamun ibu teh hayang hujannya ya rek hajat hayang turun hujan, teu kudu ngundang pawang hujan, bisi kahujanan era sakitu we. Akhirnya apa? Nanti kan kalau pawang hujan kehujanan kan malu. Padahal lamun hoyong hajat teu kahujanan di gedung gerak kitu we atuh. Daripada mikiran supaya manggil seseorang supaya tidak turun hujan. Ini kan bukan saja dia bertentangan dengan Quran, juga bertentangan dengan akal sehat, begitu kan? Tuh beres punya. Tingali ku jelema hiji wae lieur sa Indonesia. Artinya apa? Indonesia udah lelah. Sudah lelah secara ekonomi, sudah lelah secara ilmu kesehatan, sudah lelah juga kita menghadapi kehidupan. Nepikeun kan nu kieu wae jadi aya masalah. Beres yana torojol heri. Terus masalah teu beres-beres. Yana beres kan ya? Aya heri nu anyar. Nya, karena wios nama yang sama belum tentu akhlaknya sama, begitu aja, Pak. Kalau seandainya di sini ada yang nama yang sama tidak masalah, yang penting akhlaknya berbeda. Nya, tinggal Bu, beres ti dieu aya nu anyar, beres ti dieu aya nu anyar. Kenapa? Karena siklus manusia itu tidak akan berhenti seperti itu. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, saya ambil contoh begini nih. Ini sedikit aja cara berpikir supaya nurani kita beragama betul-betul sehat. Bu, tinggal maknya diperkosa di 2016 kerek kapanggih 2020 hiji cing maknya diperkosa lila-lila teuing. Ya, itu kan kita udah harus berpikir maknya diperkosa lila-lila teuing atuh Pak. Yang kedua kemudian hamil lalu melahirkan. Itu sudah hamil lalu melahirkan, setelah itu apa yang terjadi Bapak-bapak, Ibu-ibu? Setelah itu yang terjadi apa? Manusia seolah-olah tidak tahu bahwa ini adalah sesuatu yang sebetulnya Bu, ini tidak mungkin terjadi. Karena hampir yang diwawancarai anak-anak itu rata-rata jawabannya apa? Itu ternyata dia booking di hotel, di penginapan. Mat apa?
Mungkinkah pemerkosaan terjadi dengan booking hotel? Muah mungkin. Artinya kumaha? Ini sistematis begitu. Ini sistematis. Saya tidak berbicara orang ini ormasnya apa enggak. Tapi yang dibicarakan kepada kita adalah apa? Bagaimana ini menjadi bom waktu. 2016 kemudian terbongkar 2021. Berarti ini adalah sesuatu yang sudah tersistematiskan dalam dunia pendidikan. Ini persoalannya. Jadi kudaring teh tak iya. Jadi marah runcul ieu teh akhlak nu kararieu teh. Jadi budak dararing kamari teh teh bu teu enteng eta teh. Da daring teh sakolana ari jajan mah anger we tatap muka. Nya budak sakola daring ari jajan cilok daring teu henteu anger we jajan cilok mah papanggih jeung tukang cilok nya tuh malahan leuwih loba papanggih jeung nu dagang Pak daripada jeung guruna. Akhirnya apa? Terjadi dua proses ya. Efek dari ini terjadi dua hal. Ini efek ini Pak. Ini jujur ini efek ini. Ini artinya ini virus mau berhenti. Mata kabongkar ayeuna puncakna di dieu tah ieu nya beres ayeuna Bu beres 2022 ge tos tong mikiran deui panyakit ayeuna mah mikiran budak urang kumaha ceung saroleh sakitu ayeuna mah naon sababna tos ayeuna mah beres Pak tinggal dinu piknik ka Garut alet-aletan nya hari ngaji ngan 30 urang hari piknik 8 bus tempo piknik geura loba jol dalalap tar ari tempo ngaji mangga we cenah naon nuju eta nuju bilih aya bilih corona keneh ari beugi piknik ibu ge ini masih acan beres urang tawakal we ka Allah coba geura ari piknik tawakal ka Allah ari ngaji cenah bilih aya keneh virus geura bunya. Nah jadi yang dikhawatirkan yang menjadi kekhawatirannya itu apa sebetulnya ini kuncinya ada nilai-nilai edukasi yang terjadi di kita ini terjadi dua hal. Efek daring itu dua, satu learning loss, yang kedua hyper reality. Ini efek daring Pak. Ini hasil riset selama 3 tahun ini. Jadi lamun murang kali daring wae nepikeun ka 2022 saya nggak menjamin ini. Barudak urang Pak generasi kapayun nuka kumaha sakitu we. Dan ini terbukti Bu. Satu apa? Learning loss. Learning loss itu apa? Kecakapan hidup anak itu sudah mulai berkurang total. Aya murang kali ayeuna hulang-hulang di bumi. Nu tadinya dia sosialisasinya tinggi, akhirnya diam di rumah. Kenapa? Karena dia tidak sekolah selama 2 tahun lebih. Aya nu jadi teu wawuh jeung babaturanana. Aya budak ayeuna terus dia itu kondisinya saatupun menurun daya intelijensinya. Makanya kamari bapak-bapak ibu-ibu keun bae ranking sabar ge budak. Sabab naon? Kabehanana kamari mah hasil niron. Sok, da kamari mah niron kabehanana lah. Asyuna deh kenapa kamu nurunnya rankingnya yang tadinya 2 jadi 5 lain nurun tina 2 jadi 5 mah naik sok kira ibu banyak tinu 2 jadi 5 turun naik nang urang teu ngarti cek urang turun cek budak mah naik ya anu diajar saha budakna urang nu mikiran keun bae Bu kamari anu rankingna 5 jadi ranking 2 keun bae da sarua niron. Ustad apa ti mana heuk pansim kuring boga budak sarua. Sakeuleun budak teh apa ku urang ge pangklikeun kitu we nya. Ya, kenapa? Karena ini hyper ini terjadi apa? Learning loss. Kalau ternyata proses edukasi manusia sudah loss, itu tidak terkontrol, loss control, ya begini masalahnya. Jadi tidak perlu kita mengkhawatirkan, Bu. Karena daya intelijensi anak selama masa pandemi itu pasti nurun. Itu pasti nurun. Naon margina da tinggal muka ieu atuh. Sampai sekarang kan ada aplikasi guru cerdas namanya, guru pinter. Tiap pelajaran naon wae geus kajawab di dinya. Tinggal urang we meuli aplikasina. Tuh jadi tungtungna jajan keneh we. Nya. Kemudian yang kedua apa Pak? Bu, efek dari daring, hyper reality. Hyper reality itu apa? Pencitraan di anak. Murang kali tinggal ku ibu. Dek, sholat ya takbir aja. Kenapa? Ini bu guru nanyain kamu suka sholat enggak? Budak teh takbir we, udah jepret teh. Udah mah, udah cose ulin deui jung. Pokoknya mah ada ukur naon ukuran asal bisa takbir hungkul. Budak keur ulin Pak titah takbir jepret dipoto di video. Ada yang ngumah wadah saket apa sih nya? 15 detik we ngumah wadahnya. Budak ngumah wadah, udah deh udah geus ngumah wadah 10 detik ulin deui budak teh. Budakna mah tara ngumah wadah, salat ke keur ulin Bu dititahna ge, keur maca buku. Kamu ya lagi baca buku ya supaya kelihatan kamu rajin belajar. Ya Bunda, neuleuh budak teh dijepret dipoto. Coba geura Bu. Geus we muka hungkul, balik deui ulin budak teh.
Tah nu kieu teh Pak hyper reality, yang ini disebut pencitraan, dan itu terjadi semasa-masa daring. Artinya kalau ini terus dibiarkan, lama-lama ini akan menjadi bom waktu. Dan betul, saya ngomong ini 2019, kayak jadi bom waktu budak. Tah ayeuna ku Allah ditembongkeun, jebred deh. Ada pembimbing, ada guru ngaji menghamili hampir 21 anak. Itu data yang terakhir. Kalau bahasa saya bukan menghamili, tapi begitulah dunia pendidikan. Ya, bom waktu ini. Sok Bu, rek kumaha? Hari wangting entong. Karena saya setiap hari dapat telepon, Pak Ustadz, saya mau cabut anak saya di asrama. Kieu geuningan cenah. Boro-boro jelema umum, guru umum, ustad we cenah kararieu, kade tong disarwakeun. Heri ieu nu gak masalah mah, nu heri nu lain mah entong. Saya nami guruna heri asyak buang. Tuh itu Pak. Padahal heri nu mana? Untung disarwakeun kabehanana. Kenapa? Karena ini yang bermasalah. Cuman pengalaman saya Pak, ketika saya ngurus asrama kurang lebih 10-15 tahun. Ki karakter budak, kumaha Pak, pengaruh orang tua terhadap anak yang dititipkan itu pengaruh sekali Bu. Aslina, sampai saya pernah pegang anak di asrama, nepikeun ka teu apa sah kolotna sakitu we. Budak jo asup keluar we, geus da apa? Urang mana? Orang tuanya di mana? Teu apal. Itu akan sedikit mengganggu keikhlasan seorang murabi. Dinteu-henteu ge da murabi ge Pak manusia. Di lain pihak, maaf ya, ini hasil riset saya. Di lain pihak, punten. Ari anu baca, loba macanya, loba ngajar, libidonya tinggi. Kalau tidak dikontrol, ini luar biasa. Beda jeung anu sok wah kaditu ka dia butbat. Itu libidonya beda, Pak. Anu cicing wae mah jeung loba maca eta teh. Kitu we eta teh. Aslina si Bu lain jeung sieun sok Bapak loba di imah hulang-hulang. Cing hayangna naon? Mata kamari nuju pandemi betul terjadi peningkatan ibu hamil di istri mubalik. 40% istri mubalik itu hamil, positif hamil. Itu semasa pandemi. Naon sababna? Suaminya di lockdown, ngaji pre di mana-mana. Akhirnya yang terjadi nya bojona di download. Ya. Lawora ari ibu da karaos ku sim kuring Pak mere ngaji teh liuk deui nu aya deui eta gitu kan. Deueuh deui nya kitu deui Pak. Ini bukan bohong. Kenapa? Makanya kenapa? Karena kalau tidak ada pengendali ini luar biasa. Bapak beda dengan sibuk itu beda Pak. Libido itu beda. Tapi kalau ada di rumah ngajar kemudian baca buku, baca itu. Di satu sisi, maaf, undang-undang pernikahan ribet dan rumit, akhirnya yang terjadi begitu. Rumit kita. Rek nikah ayeuna hese lalawora. Jinah babari, ari kawin hese, puguh atuh jelema mending milih naon. Bu, betul Bu. Nanti orang berpikir begini, naon lieur rek kawin cenah naon, kudu aya ieu, kudu aya ieu, kudu aya ieu. Sedangkan jinah tidak ada aturan seperti itu. Yang penting suka sama suka jebret jadi. Ini bom waktu menurut saya. Punten ya, saya ngomong seperti ini realita. Orang maaf ini, orang mau poligami saja itu tidak enteng itu. Nepikeun ka rumit aturannya. Itu baru di Indonesia, nggak tahu Pak di negara-negara yang sekuler. Berarti yang harus diperbaiki adalah apa? Ibu, Bapak lamun nyakolakeun murang kali tingali 4 poin. Kalau Bapak masukin anak ke asrama, Ibu Bapak lihat 4 poin. 1. Sistem pendidikan di lembaga itu apa? Karena ini sangat pengaruh sekali terhadap pola yang akan dibangun. Sistem pendidikannya apa di dalam itu? Lihat Bu, sistem pendidikannya gimana Pak? Ustaz bagaimana sistemnya? Silabus dan kurikulum itu akan berpengaruh sekali. Di satu sisi ini sedang menghantam pesantren-pesantren dan boarding school dimanapun. Karena apa? Pak, badai di kota, badai di kampung, itu hampir sekarang sekolah-sekolah yang umum itu selalu ada kurikulum ataupun selalu ada apa? Ekstrakurikuler tahfidz di mana-mana. Jebred ayeuna dihantam. Lembaga tahfidz ternyata gurunya begitu. Paham maksud saya? Paham. Ini
kita jujur, kita sedang berperang secara intelektual dan kita berperang secara paradigma berpikir beragama, Pak. Ini luar biasa. Nah, karaos musim kuring, Bu, karaos pisan, Pak. Jadi yang pertama adalah apa? Lihat, Bu, silabinya apa yang ada di dalam. Itu lihat dulu. Ulah jebret ngalu asupkeun budak sekolah. Oh, ini kan bagus katanya. Ini boarding school, ini full day school. Kemudian Islamic, bukan itu yang menjadi persoalan. Kenapa? Karena gelasnya mungkin atau gelasnya namanya sama, tapi isi gelas yang berbeda. Gelas sama bisa sarua, Bu, tapi jerona bisa arak, bisa sirup, bisa bajigur, bisa bandrek. Tergantung nanti di dalamnya apa. Itu yang pertama. Kedua, ibu bapak nyakolakeun murang kali, apalagi boarding school. Perhatikan yang kedua apa? Akhlak murabi. Kenapa? Karena akhlak murabi mempengaruhi sekali. Siapa pembimbingnya di sana? Itu akan berpengaruh sekali. Makanya lebih baik dengan yang kita sudah jelas siapa. Karena apa? Bagaimanapun bapak-bapak ibu, kalau kita tidak tahu akhlak murabinya, itu akan menjadi sebuah simpang siur. Nanti ke depan orang dituntut ataupun apa, jadi desakan bagaimana dia khawatir untuk menyekolahkan anak. Kenapa? Karena akhlak murabinya tidak ada jaminan. Faktor yang ketiga adalah apa? Faktor yang ketiga adalah jangan lost control, selalu komunikasi. Saya alami sendiri, Pak. Lamun murang kali di asrama, orang lost control. Oh, itu. Kadang-kadang guru teh nyaah teh kalobaan. Begitu. Itu banyak yang harus dia awasi. Sedangkan anak kita tidak satu kan, Bu? Ya, tidak anak kita saja. Itu guru murabi harus atau beberapa ratus itu dia harus awasi. Dan rata-rata kejadian-kejadian ini itu hasil datanya rata-rata di pelajaran ekstrakurikuler. Karena kan murabi kalau dia guru pintar itu gak bilangnya gini, ini mah ekstrakurikuler deh, kamu boleh nginep dimanapun, kan begitu. Dan yang terakhir adalah apa? Apa ajaran syariat di pesantren atau di sekolah itu paling pokok. Syariat yang diajarkannya apa? Itu harus betul-betul kita, Bu, ke depan tidak perlu khawatir karena ini adalah hanya satu cerminan dan kita berharap tidak terjadi dan tidak terulangi kejadian ini lagi. Tapi anger wangsule ka urang di bumi kumaha matak tong nganelkeun teuing sakola sakitu we. Kartos mulih deui ka bumi urang. Kita sendiri gimana di rumah? Kalau anak kita ingin generasinya betul-betul yang terbaik, ibu bapak ditanya engke gitu, cing budak kira-kira budak kumaha, anak kita seperti apa? Saya tanya, Bu, budak kita pengen anak soleh atau pinter? Udah beres ya, yang pinter yang soleh, baik bodoge, nggak apa-apa belet. Hoyong soleh, hoyong pinter, Pak. Kan baik, dua nana pan kita ngaranna ge milih atuh. Atuh ari milih mah teu kudu ditaro satu. Geus budak sing saroleh pinter beres. Ieu mah lamun ditakdirkeun model kitu, milih nu mana urang? Soleh. Enggak apa-apa anak kita secara intelektual biasa-biasa saja. Beres, Pak. Kenapa? Karena apa yang ada yang diniatkan oleh Anda itu akan terjadi energi kepada anak kita. Kurang mah santai we. Naon sababna? Karena ada 5 poin yang akan saya terangkan pada kesempatan kali ini. Malam ini kita menerangkan agar betul-betul anak kita betul-betul apa yang kita harapkan. Karena bapak jujur, ibu jujur tidak mengharapkan apa-apa dari anak. Saya pernah ngobrol jeung tukang doger monyet. Gaduh monyet 3. Sadinten tinu 3 monyet masihan artos ka tukang monyetna 150. Alhamdulillah cenah Pak Ustad. Abdi gaduh monyet 3 balalager. Nya cenah nu hiji 50.000 sapoe, nu dua 50.000 jadi sadinten teh 150 cenah tinu monyet. Ting teh kumaha nya cenah dititah salat ngamparkeun sajadah monyet. Ditetah mau payung nurut cenah eta mah, ditah mau bedil nurut meni aduh cenah meni eta meni bager cenah monyet. Gaduh urang kali gak punya anak enggak? Gaduh cenah. Sabari umurna 18 tahun. Kumaha budak? Ah, Pak Ustaz.
Budak abdi lieur, unggal abdi uih doger monyet geus namprak minta duit. Monyet mah mere duit, budak abdi mah minta duit. Eta sing teh lamun dititah salat kumaha? Aduh ya Allah cenah abdi. Dugikeun ka capek nitah budak salat cenah. Monyet mah dititah salat jong ngaparkeun sajadah. Ku abdi sakalian dititah budak meuli minyak dah hese cenah. Monyet mah dititah moal payung nunut we. Ku si muga ding ditaros. Rek milih monyet, rek milih budak. Bener Bu, sok rek milih monyet, rek milih budak. Si emang ieu joki nya ningali kieu masih gana rek milih monyet. jadi dipikir-pikir abdi sinanya capek senang ngurus budak mah 18 tahun cenah can merena naon. Ieu mah monyet karek 3 bulan geus mere duit. Si gana abdi cenah rek dilobaan ngurus monyet we cenah. Tapi ada pertanyaan dengan narasi psikologis. Kira-kira kalau emang teu damang, kira-kira monyet ngadoakeun moal. Saur saha? Ibu jual mual we. Kira-kira aya teh monyet keur ruku, keur sujud kieu do monyet. Robbana pilih wali-wali daya aya moal. Moal. Nya ge budak baong tan bisa ngahasilkeun yiswa 18 tahun, tapi sakumaha ge budak anger, Pak. Nalika kolotna gering mah ku budak didoakeunana. Matak begitu sudah seperti itu, sok sakali deui. Mending milih monyet, mending milih budak. Tuh. Aya nu monyet keneh. Tetapi abdi cenah rek milih monyet we cenah Bu. Nah, artinya satu sistem yang harus dibangun oleh kita dalam menerapkan pola bagaimana agar anak itu betul-betul terjaga, bahasa saya terpagar, Pak. Itu harus terpagar, Bu. Jadi budak mah dipager teh tapi akade kudu aya lawang. Ulah diabur, tapi dipager tapi kudu aya lawang. Lawangna keur mana? Hiji waktu budak keluar, hiji waktu budak kaasup. Tetapi ada pagar. Untuk apa fungsinya pagar? Agar nanti tanaman yang ada di dalam itu tidak diruksak oleh binatang-binatang yang akan masuk. Makanya bahasa para ahli tarbiyah pendidikan itu adalah apa? Bikin konsep yang ada di rumah itu bapak ibu pager budak. Ya saya ngomong begini ya karena ada anak. Lamun tadi pager kumaha? Wah Pak HP jujur aslina Bu. Naon sababna? Urang boga HP sakapeung tingali panya sakapeung boga HP pinter keneh budak ngendalikeunana mah. Urang mah tinggal boga HP Pak, budak mah geus apalna naon. Sakapeung urang mah tiktokan we teu bisa, budak mah geus apal jeung tiktokanan. Sakabeh nu di dieu geus kaubek ku burangkali. Makanya bagaimana daya imajinasi anak sekarang dibandingkan dengan anak-anak dulu ini lebih cepat, tetapi ternyata energi negatifnya juga luar biasa. Energi negatifnya luar biasa. Jaga dengan poin ini. Pertama, ya Bu, agar anak kita terbentuk sebagai robbani, yang pertama adalah satu, inna awwala ma yuhassabul abdu yaumal qiyamah sholatuhu. Ida soluhat, apabila sholatnya bagus, qad aflaha wan jaha, maka orang itu akan bahagia, keluarga itu akan bahagia dan sukses di keluarga itu termasuk anak. Kuncinya di mana? Satu itu. Inna awala ma yuhasabul abdu yaumal qiyamah sholatuhu. Tingali we, lamun sholatna beres budakna. Saya nggak kemana-mana Bu. Kalau ada anak yang sering bermasalah, saya selalu tanya, beres deh sholatna, sakitu. Hari bapak beres deh sholatna, hari ibu beres deh sholatna, sok sakitu we heula. Naon sababna? Jaminan ti Nabi. Ida soluhat sholatuhu, lamun beres sholatna qad aflaha wan jaha, Anda akan bahagia wan jaha dan sukses dalam apapun, termasuk Anda akan sukses, begitu aja. Kartos Bu, beres sakitu Ustaz, ieu pun anak cenah asa teu beres-beres wae, beresan sholat heula sok.
Ya, geus beres salat mah beres. Sadayana ge atuh Pak. Atuh kangonan aya hadis eta atuh. Pak Nabi teh keur nerangkeun ku salat mah beres kabehanan. Nah dabdi ge beres na lohor opat. Lohor opat ku abdi teh teu dikurangan lohor teh jadi 2 atau jadi 3 henteu. Asar opat abdi masana magrib 3 isya opat subuh 2. Malahan masakapeung subuh ge cenah abdi hayang keneh kerek 2 teh cenah. Ya ku abdi teh cenah cenah hayang keneh ge wayahna we ditahanan da sieun teh beres. Bukan itu yang disebut beres, eta mah mereskeunana beda deui. Beres salat jeung meresan hasil salat. Jadi kuncinya di mana? Di sana. Ya Bu. Tok sakitu heula. Saya mungkin maka di Brunei ada seorang dokter. Kalau ada pasien datang, pertama kali ditanya apa? Suka sholat enggak? Oh enggak. Nanti seminggu lagi ke sini ya, sholat dulu. Gitu. Nah ya dokternya dia tak gitu. Sabab naon bisi pangaruh keur naon ngaku agama Islam tapi tara salat engke bisi pangaruh kana penyakit sakit. Apa usad efeknya? Na penyakit salat bisi we sakit we sim kuring mah. Bisi aya pangaruh tinu eta walaupun sebetulnya penyakit tidak ada hubungan dengan ibadah. Tidak ada hubungan. Ngan engke jelema salat aya pangaruh gitu karena naon anu keur dihadapi oleh dirinya. Semua begitu. Saya begitu aja Bu. Diagnosa pertama ataupun mendiagnosa masalah anak di mana? Sholat. Cing Ibu, pangheulana budak lamun diajar di sekolah mun geus lancar sholatna regreg kana hate. Laras panya. Nya ge bae can bisa maca gitu naon. Anak masuk kemudian masuk SD, hanya di TK can bisa maca dan gurunya jadi salah. Begitu masuk kelas 1, ibu ini di TK di mana ya? Kok masuk sini belum bisa baca dan nulis? Salah itu ngomong gitu. Saya ngomong itu nggak boleh begitu. Tapi apa? Begitu anak masuk SD sudah bisa sholat, bagus itu. Kan we engke maca jeung nulis manuturkeun engke. Sim kuring penak jeung jalmi loba duit tapi teu bisa ngitung. Aslina Pak. Artosna bubur jalan ngan teu nyarti we kumaha ngitung duit tapi duitna loba di sarenya teh da abdi mah teu tamat usah di sakolana ge tapi neangan duit bisa aya nu sakola wae tara boga duit aya jadi rupa-rupa jelema teh nu ieu mah teu sakola loba duit geura nu ieu mah haban we sakola eueuh duitan geura tuh jadi gitu jadi jaminannya apa begitu ya. Jadi Ibu catat ya. Kalau anak kita masuk SD belum bisa baca dan tulis nggak perlu khawatir. Tapi lamun budak asup SD can bisa sholat, tak eta kudu deg-degan. Kudu deg-degan, Pak. Alas ya budak, paling ngesek 7 tahun can bisa nanaon. Tak eta Bu nu kudu hariwang mah Pak. Can bisa takbir, can bisa baca ieu, Al-Fatihah we can apa? Ya. Sholat tuh. Wa ida pasadat apabila sholatnya rusak wa qad khaba wa khosaro maka dia akan tidak bahagia, hidupnya tidak tenang, wa khosaro dia gagal dalam memanage apapun. Jadi lamun aya nu hirupna gagal eta teh tina sholatna anu pasada. Sholatna nu pasada. Ya. Sok Bu. Sakitu heula ti ustadznya tong panjang-panjang teuing. Balawora sakieu teh nya. Ieu teh da di dieu pamulek atuh. Ah iya. Takbirna kumaha, rukuna kumaha, sujudna kumaha beres. Bacaanna kumaha. Nepikeun ka manya aya unggal salat. Haben we sujud sahwi. Unggal waktu sujud sahwi geura. Rek teh unggal rek sujud sahwi teh poho di sujud sahwina teh. Hari ibu atuh hari salat teh nepikeun ka kitu nya Pak pan lamun urang poho rakaat teh sujud sahwi sahwina poho cing kudu kumaha rek sujud sahwi teh poho bek sujud sahwina teh cing kudu sujud naon deui ya tapi kuncinya beresin di salat aja ya beresin Pak takbir simpan di sini. Da eta teh gerakannya didik eta teh Pak. Gerakan mendidik. Kalau ingin tahu mendidik keluarga,
naon margina dina tasahud hanya 2 nabi yang disebut oleh Rasulullah dalam tasahud doanya. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim. Kan nabi teh seueun nah abad 2 nya jeung nu disebatkeun hate Nabi Adam tapi Nabi Ibrahim. Nanti akan ada jawabannya karena dari 2 sosok nabi inilah melahirkan dari Nabi Ibrahim melahirkan turunan yang bagus. Hampir sadayana turunan Nabi Ibrahim menjadi nabi Pak. Dari Rasulullah melahirkan istri-istri yang hebat. Naon margina moal aya langkung ti Rasulullah bojona salapan ahli surga kabehanana sakitu we. Matak disebut ku Allah 2 nabi eta. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala ali Ib. Nah henteu anu nu sanes karena yang lain mengikuti 2 nabi itu. Lamun hoyong ningali ngadidik budak Ibrahim, lamun hoyong ngadidik bojo keluarga saha Nabi Muhammad. Tidak ada manajerial keluarga yang paling hebat kecuali Rasulullah, terutama dalam mendidik istrinya. Eta we dugikeun ka dilagukeun tah Rasul mah jeung bojona Aisyah. Nya teh lagu Aisyah teh lagu keluarga eta teh. Mata kapalkeun ku ibu ritmena jerona eta teh sadayana padamelan Rasul jeung bojona. Sok dina laguna ge. Rasul mah tidak marah. Dia itu kalau Siti Aisyah Siti Aisyah dia itu lari dikejar oleh Nabi. Eta teh sigan warenteng ieu teh. Nya. Kalau marah aku cubit hidungmu. Kan eta teh Bu keur manajemen keluarga nu kitu teh. Tuh. Naon deui geuningan. Ya. Selalu memanggil ya Humairo. Ieu teh panggilan luar biasa. Ya. Tuh, minum di bekas bibirmu. Coba. Mana eta teh hese mraktekeunana lawora. Da sadayana ge harareso coba Pak, minum di bekas bibirmu ya Aisyah. Kenapa? Oh, ku ibu ka bongkar teh elmuna ku bapak. Naon margina Rasulullah kalau dia minum di bekas bibir Aisyah. Karena begitu Siti Aisyah minum itu keluar enzim. Dan enzim ini kemudian menempel di sini. Dan begitu Rasul minum di sini, enzimnya bercampur simbiosis, terjadilah life enzim dan enzim yang akan memunculkan kecintaan yang abadi. Eta. Makanya begitu Siti Aisyah atau Rasulullah meninggal dunia, Siti Aisyah berdoa kepada Allah sebelumnya, aku ingin air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Dan ini sudah dipraktekkan oleh Rasulullah ketika itu dengan Siti Aisyah. Matak begitu Rasul ngantunkeun keluar ti dieu Pak. Air liur Nabi keluar dari di sini. Dan itu disedot oleh Siti Aisyah. Itu namanya enzim terbaik. Sampai meninggal dunia Siti Aisyah tidak sakit. Karena diperbaiki oleh sel cinta yang keluar dari Nabi. Kartos. Eta hadis eta teh. Nya. Jadi nyedot enzim carog. Tapi tong dipraktekeun keur bobo. Bisi ibu mulih ti dieu jo. Sia becek ustad. Enzim keluar. Caroge keur bobo ka dieu jo. Beda deui eta mah. Nya. Keluarnya sebelum asal keluarnya pada saat meninggal dunia, Bu. Karena ketika meninggal dunia, maaf ini kalau di sini ada ahli medis teliti itu hadis itu. Banyak yang harus diteliti, Pak. Dalam ilmu medis setelah ada corona aslinya, termasuk itu disedot ku Siti Aisyah. Dan itu enzim life sampai keluar buku The Miracle of Enzyme. Itu profesor di Jepang yang meneliti itu. Enzim yang terbaik adalah apa? Keluar dari mulut. Bukankah dulu anak-anak kalau dia itu ingin apet disuapi makannya lalu dibeuweung di dia, teu aya masalah. Kapungkur budak di dieu tapi tuangna teh. Sabab teu acan aya waosan ku urang pangnuang ke dieu. Sabab kapungkur teh acan aya blender. Jadi di dieu blenderna. Hari-hari taya cerelak can aya nya dahar sangu ge ditutu tadi kieu mata kumaha budak di kitu tah lep ka budak enzim eta teh Pak
Nggak pernah terpikirkan oleh kita. Tapi baru udah kapungkur ngebarantah tuh gara de amak tuh bu. Murang kali kapungkur loba ngalawan tuh pak. Naon sababna? Udah dekat dari sini. Itu enzim keluar itu dari sini. Eta teh. Ya, nang paling hebat ketika meninggal. Keluar nanti dari suami dan istri keluar dari sini. Itu kalau tahu ilmunya disedot apa. Tapi harus dengan rasa cinta tuh keluarkeun heula dikitu. Beda deui atuh eta mah jari jipen. Ya. Ari nuju bobo malin enzim namina zaigong. Ya. Tah tuh ayeuna kawaler punya. Aku minum di bekas bibirmu kawaler. Ya. Nilai-nilai ini nilai-nilai real sebetulnya tidak masuk dalam apa sistem apa religius sebetulnya. Cuman membangunnya emang tidak mudah, Pak. Membangunnya tidak mudah. Abu ayeuna mah di sekolah barudak diajarkeun naon mandiri, Pak. Mandiri budak ayeuna mah. Ada yang mandiri, makan sendiri, mandi sendiri, semua sendiri. Akhirnya budak teu apet. Sakali-kali kudu jeung urang entong mandiri wae dan Nabi ge ngajarkeunna iraha jeung urang ditungtun iraha budak dikencarkeun kan eta teh aya waktuna mending enak begitu ada itu kurikulum ibu di sini sekolahnya diajarin mandiri anak itu supaya melupakan orang tuanya jadi supaya melupa jadi budak teh paraho ka indungna jeung bapana. Tapi hiji waktu budak kudu ditungtun, hiji waktu budak kudu ku urang diakod, hiji waktu budak kudu ulin jeung urang. Eta teh aya waktuna, Pak. Matak baheula lamun budak hayang naik kuda, teu kudu nyewa kuda. Kudana geus disiapkeun di imah, bapana langsung jadi kuda. Nya. Matak budak arapet jeung bapana. Naon sababna? Kudana geus aya. Ayeuna mah, Pak itu si Ade hayang ku kudaan. Nya dina ieu dina tongong bapak asum cara rape geus cenah kadinya kahareup aya kuda 2000 cenah wareg akhirna apet jeung tukang kuda nya tong nyalahkeun teuing. Jadi yang pertama ibu bapak yang pertama itu apabila beres sholatnya beres bahasanya qad aflaha wan jaha tapi kalau dia tidak beres sholatnya faqad khaba wa khosar rusak gagal dan dia itu tidak tenang hidupnya. Kesimpulannya Ustadz betulkah sholat membuat tenang? Tergantung sholat. Walaupun ada yang begini asal loba duit we hirup mah tenang kade tong dianggap enteng hiji waktu banyak uang pun belum tentu dia tenang termasuk nu teu boga duit ke rumah tar boga duit teu tenang deh nya anu loba duit mah teu tenang ge leuheung ka ubaran ieu nya tar boga duit nya teu tenang tapi salat minimal meminimalisir kondisi kejiwaan orang. Saya udah tulis di buku saya tuh nanti akan terbit buku saya nulis obat depresi itu di surat Wadduha. Nggak ada obat depresi kecuali Wadduha. Coba di Wadduha mah aya obat hunggul di ayat 1 dugi ka 8 obat depresi hunggul. Jadi anu galau pak anu sieun maot aya di Wadduha. Wadduha wal laili idza saja mawadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yutika rabbuka fatardo alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dolan fahada wa wajadaka ailang fa'agna fa'amal yatima fala takhar wa amasaila fala tanhar wa ama bi ni'mati rabbika fahadis eta teh landung depresi ya. Jadi mun aya nu depresi dilandongan secara medis obatan ku Wadduha besok. Kumaha Ustad Wadduhana diuyup? Sana Wadduha moyan. Wal laili idza saja wengi angobobo. Kan nu depresi mah kitu, isuk-isuk kudu moyan, wengi kudu tibra bobo, geura sok ngurangan penyakit. Nanti sampai pada akhirnya nanti apa? Dia itu pamal yatima pala takhar. Janganlah kohar di orang yatim. Karena doa anak yatim itu menggugah jiwa. Mata kena gangguan jiwa mah cing sering penak jeung jalmi yatim. Nya, kaditung ke, keunang ke deui we. Aya waktu diterangkeun ku sim geuring eta. Ya, rahasia Wadduha dalam ilmu jiwa.
gitu ya. Pagian Ustad abdi mah hirup teh galau wae. Naon? Da urang macana tabat yada abilah abi watab. Hari kutabat yada mah Bu, bukan salah ayatnya, tapi Allah sedang menerangkan bagaimana kehidupan Abu Lahab yang dia itu ternyata banyak masalah dengan Allah dan manusia. Sampai istrinya hammalatal hatab. Bojona teh kitu we, rudat. Nya. Da bojo Abu Lahab mah rudat teh Bu. Jadi bojo Abu Lahab mah lamun Nabi keur bungah teh manehna nu gering. Tapi lamun Nabi keur ripuh manehna nu bungah. Tah eta teh hamalah namina. Model aya jami meuli kipas angin. Batur nu meuli kipas anginna, urang nu asup anginna. Tah eta hamalah teh kitu nya. Usna Pak tinggal geus meuli pajero deui itu Pak Haji itu. Atukeun bae. Da urang ge boga pajero, padedet di jero. Ya, ari urang dibanding gitu banyak. Makanya nanti dikunci. Salat buyah Pak. Salat ya. Udah gitu aja diagnosanya. Di SIM gue kayak gitu Bu, mun mayunan begitu. Manawi sing teh Bu Haji, netepanana kumaha? Atos tumanina, atos yakin ya salatnya bakal jadi bakal ahli non amal urang di surga nu bakal ngaringankeun. Duka tuh Pak Ustad. Abdi ge da kana salatnya asa percaya teu percaya cenah ieu teh ditarima jeung henteu. Nya sok atuh beresan heula we salat. Tak kitu ya Pak. Enteng nya. Nanti belum lagi Bu dengan mengulur-ngulur waktu belum lagi itu. Malah ada ya kieu. Pak, itu aya tamu antosan heula. Rek salat heula da bejakeun da moalila. Jadi si tamu geus dibere sumangga. Salatna moalila. Nya kan dibejaan ku urang. Kuartoskeun ka tamu salat heula da moalila gitu nya. Jadi si tamu teh didagoan da moalila. Coba lamun kieu bejakeun ka tamu rek salat heula cing lila. Kira-kira Bu bakal ngadaguan mau tamu? Tah eta, urang mah moal bisa. Nah, begitu. Itu paham ya? Satu aja dulu. Dari 5 poin, 1 aja dulu. Beresin sholat. Sampai Pak Inin takoso. Jika sholatnya itu kurang, yang wajib ini. Kata Rasulullah, lihatlah pandur ila tatawu'ihi. Ada gak sholat sunatnya? Tuh. Tadi tulungan ku eta. Jadi ketinggal ya Allah ieu teh cenah salat wajib nanti aya nu kurang ceuk Allah keula ulah waka dieu ulah cenah gagal heula naon lihat aja dulu apakah ada dari salat-salat sunat aja ada gak ada ternyata begitu dia dilihat berebet Pak aya salat sunat tuh aya banyak kata Allah payuk malu alaihi aku sempurnakan kekurangan dari salat wajibnya dengan salat sunat yang itu. Kesimpulanna ibu bisi ngarasa dina salat wajib bapak kurang sampurna kanu sunat omat kudu aya betah. Lakukan sunat yang emang ibu lakukan itu karena nutupan wajib Pak. Ya. Jujur urang ge nu wajib ge urang ge Pak. Ieu teh Bu jujurlah can sampurna tapi minimal anu sunat. Sampai kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada 3 sholat sunat yang akan menolong anda nanti yaumul kiamah. Yang ini apabila dirutinkan oleh kalian maka dia akan menyelamatkan sholat wajib yang kau lakukan. Mata kieu ibu bapak, lamun dina sholat wajib urang ngadoa teh tumaninah minimal dina sholat sunat ngadoa tumaninah teh keur budak urang. Keur budak urang tumaninah teh. Pertama, ya man sabaro isnatai asyratan fi kulli lailatin bunia alaihil jannah. Barang siapa yang dia menjaga 12 rakaat pada setiap hari maka dia akan dibangunkan oleh Allah baitan minal jannah 2 ataupun rumah di surga. Apa? Sabaro teh siapa yang menjaga 12 rakaat di setiap hari 12 rakaat teh 1 arba'an qabla duhri 4 rakaat sebelum duhur wa isnanani ba'daha dan 2 rakaat ba'da duhur. Tuh disebutnya salat naon? Salat naon Pak? Lamun nuturkeun salat wajib nu 12 disebutna naon?
rawatib. Biasakan Bapak rawatib. Satu, Nabi menjelaskan jumlahnya 12 atau 10. Kalau 12, qobla duhur 4, ba'da duhur 2. Asar tidak ada. Asar tidak ada. Wa raq'ataini ba'dal maghrib, 2 rakaat pada maghrib. Wa raq'ataini ba'dal isya, 2 rakaat pada isya. Wa raq'ataini qoblal fajri, 2 rakaat sebelum subuh. Jumlahna 12. Ya, 12 opat-opat nyabunya. Kemudian 4 6, ini 6 begitu kan. Kalau yang 10 qobla duhur 2, ba'da duhur 2. Tetap asar nggak ada, karena asar tidak ada qobla, tidak ada ba'da. Karena disebutkan jumlahnya. Begitu. Jagi eta punya ku salat sunat. Murang kali jagi ku salat sunat. Kada ada budak mah moal salat sunat, da budak mah jarang salat sunat. Ku urang dijagana. Naon sababna bisi urang bersaing jeung budak dina salat wajib, urang leuwihan. Ngarah ngadoakeun budakna leuwih di mana? Salat sunat. 1 rawatib. Salat rawatib. Ya. Jadi qobla 4, ba'da 2. Duhur. Dikersakeunnya duhur 4 rakaat, qobla ada ge 4 dinya. Jeung pararanas dinya. Ngahaja ku Allah teh. Ari qobla ari atabu geura ari subuh geura 2 rakaat nu wajibna, qoblana geura 2. Cek urang teh padanya balikeun, cek urang. Talawora eta subuh wae jeung 2 bu hese lalawora. Sok ngahudangkeun budak paling hese nu mana? Tuh gitu eta jawabanana. Tulungan ku urang nu gugah ti payun engke budak geura bakal robah. Engke teh jadi naon? Engke jadi framing keur urang. Lamun urang rutin qobla subuh dan salat subuh, walaupun amak sulit untuk bangun subuh tidak perlu khawatir karena salat bapak dan ibu nepi ka budak energina. Dugi kabudang kali energi gitu. Sim kuring Pak cenah budak ieu teh kumaha meni hese budak digugahkeun urang we nuntong hese sakitu. Tak kitu Pak, da sakitu Bu. Urang we tong hese keun bae da urang ge baheula ge kieu. Nya mending di aku we da urang ge buating sarua harerese baheula. Ari budak ayeuna yang Pak Ustad gimana ya anak saya dibangunkeun subuh ini susah banget. Aku teh pingin dia seperti ari ibu baheula saya enggak terlalu katanya. Enggak terlalu apa? Ya enggak terlalu pagi. Nah, pada budak ranking 25 dicarekan wae ku urang. Da malu kamu 25 terus rankingna. Atukeun bae antep. Ari bapak baheula 24 beda hiji perage. Nya hari sugan teh budak 25 bapana ranking 2 lain 24 budak teh bapana nya. Jadi 2 itu Pak salat rawatib. Maaf Ustad, kenapa salat rawatib? Rasul menyebutnya hafado, menjaga, dijaga Bu. Pager kan sosim kuring. Tos ayeuna mah urang budak di jero pager. Urang kudu gaduh pager ieu teh. Kene hiji waktu budak keluar engke asup deui, tapi si tanaman itu harus dijaga oleh kita supaya tidak banyak binatang dan yang akan merusak tanaman ini. Kemudian sholat yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah adalah apa? Yang kedua sholat duha bagi ibu-ibu. Ya, sholat duha bagi ibu-ibu. Rutin. Ibu-ibu boleh sholat duha tiap hari. Silakan 2 rakaat, 4 rakaat. Ya, rutin aja. Nah dalam sholat duha minta pada Allah Rabbighfirli wali walidayya, atau ibu berdoa Rabbi habli minas sholihin. Ustad leres teh sholat duha ngarah beunghar meni asa riweuh deui nya di sim kuring aya tukang beca unggal poe sholat duha ngarengna beca. Maksud saya silakan sholat duha ngan rek menta beunghar mah dina sholat lain sholat duha ngarah jadi beunghar lain sok tibaralik gitu teh Pak nya. Saya sudah sholat duha tapi kenapa ya masih usahanya tidak buburialan. Naon urusan anak? Suami saya sholat duha katanya rutin tapi usahanya burial buncelik. Atuh kan baik. Naon urusan anak Bu? Cuman di dalam sholat duha boleh berdoa. Makanya saya anjurkan doa yang paling bagus itu ketika duha. Keur budak mah. Sabab budak otakna keur cenghar. Ibu gak gugah. 2 rakaat sholat. Ya Allah, solehkeun pun anak. Dirasa.
cobian geura Bu eta teh nya reset kana hate nya ari bapak kumaha karena bagi seorang suami laki-laki sholat duha boleh dirutinkan boleh tidak menurut para ulama ketika satu kali boleh tapi ada sholat yang ketiga yang itu lebih dahsyat yaitu apa sholatul lail fi jaufil lailil akhir sholat tahajud pada sepertiga malam terakhir. Oh itu mah dahsyat ya Pak. Ya. Jam sabaraha Bu? Jam sabaraha? Nya kumaha gugahna we. Ya digugahna jam 4 ya jam 4 we. Ya. So, yang penting sebelum adzan subuh. Sebelum adzan subuh. Makanya ada hadis apabila seorang perempuan, seorang istri diajak oleh suaminya berhubungan dan dia menolak maka ketika suaminya marah la'anathul malaikat hatta fajr subha maka perempuan itu dilaknat sampai subuh itu sampai sepertiga malam terakhir dugikeun ka tahajud nya dak lamun ibu nolak bapak tinggal ibu pangheulana gugah saha ibu bapak nah eta rumah sate gitu ya tuh ya begitu dihubungan siapa yang lebih dulu biasanya laki-laki itu kalau dia tidur dalam keadaan kesal biasanya sok mineng gugah sok gitu eta caroge di caroge mah lamun bobona seur ngigau seur ngimpen seur gorejat gitu eta teh nuju capek emutan eta mata ku ibu wayahna tong ditebihan usapan gitu entah apa nih syarete kieu wae heuh ari geus kumaha atuh da leutik teu diniatan ari geus da dina sarena kitu kurang diusapan digitunya diusap ininya Bu keningnya suami udah capek gitu malah ada sebuah riset internasional kalau suami sering kentut di depan istri itu sudah capek dia iya sudah capek berumah tangga dengan ibu jadi hareupeun bojo teh peletak bunyi urang teh lain salaki lain teu apa ngan dikersahkeun we ari di luar henteu kaluar ari pas ngaliwat hareupeun bojo bledug gitu nah itu hasil riset internasionalnya dia sudah lelah berumah tangga makanya bagaimana caranya ibu jangan marah maka caranya bagaimana? Jadikan itu sebuah bahan untuk romantisme kita dalam rumah tangga. Ibu bikin TikTok dengan suami. Ya. Suami brot, urang bread gitu kan jadi TikTok. Tuh ya. Dan naon ge Bu asal ulah dibawa masalah apa da rumah tangga mah enak sebetulnya mah. Jadi masalah naon jadi rudet teh dibawa masalah sakitu we. Model caroge telat da moal leuweuh naon eueuh. Ngan kurang jadi rudet teh dibawa masalah sakitu we. Di mana cenah wayah kieu kerek datang. Coba geura. Atuh biasa we atuh nanya. Mun ieu mun di mana wayah kieu? Mah cenah macet, cenah bohong mengkol heulanya. Coba henteu mah demi Allah, teu mengkol, teu cenah macet, cenah mengkol. Geura coba salaki di tetah mengkol. Jeung barina ge di mana ya jalan lempeng atuh Ibu. Ya, tapi kurang didike gitu. Jadi we rudet ka urangna. Padahal begitu. Pak dari mana Pak? Ini wajah kieu namanya dugi. Macet mah. Oh, nyapanya ada sadayana ina maracet. Beres kan ya? Nya. Dah beres ayeuna. Coba. Ibu da moal lila, moal. Nah aja lila ngobrol nepikeun ka durder. Da eta sok aya wae urang nginterogasi. Terus we. Berat Bu seperti Siti Fatimah mah jujur Pak Siti Fatimah mah lamun upami Ali bin Abi Thalib sumping ka bumina Siti Fatimah mah nu pangpayuna ditaros naon ma ilmu kamin Nabi hei Ali hari ini dapat ilmu apa dari Rasul tuh Siti Fatimah mah jadi mun caroge uih teh Siti Fatimah naroskeun dinten ieu ti Nabi aya ilmu naon Ibu cobinya ye caroge uih pangheulana ditanya naon teu ngajingjingna naon tuh kan beda saeutik
Saur simkuring ge beda saeutik urang teh. Ya, jadi gimana ini proyeksi kita? Ibu, Bapak betulin di sholat apa? Di sholat malam. Ya. Ayu doa asma, di mana doa yang paling didengar oleh Allah? Fi jawfil lailil akhir, pada sepertiga malam terakhir. Pertanyaan saya, Ibu sok ningal murang kali iswa 4 tahun, 5 tahun sholat tahajud rutin langkinya urang nu gugah kayak budak geus dewasa bakal rutin gitu sok tahajudnya gitu aja. Saya prakteknya gitu nggak pernah saya terus tahajud jadi apalin sunat atau para gitu Pak da budak mah apalin sunat boro-boro nu sunat nu wajib wae hese udah kita lakukan. Bangun Bu sepertiga malam terakhir dalam 1 minggu minimal berapa kali engke murang kali muntos dewasa nuturkeun urang da sok nuturkeun urang. Saya nggak pernah nyuruh anak untuk tahajud haridang sorangan we naon sababna jam 3 geus gugah di kamar teh jam 3:30 nomor 3 geus gugah teu pernah cukan simun tahajud karena apa? Karena saya tahu semakin Anda melakukan yang terbaik dan berdoa untuk Anda pun akan sama seperti kita. Mata kitu ketos dewasa ge budak bakal ningali urang oh bunda suka tahajud ya dia tahajud sendiri oh ayah juga suka tahajud ya dia tahajud sendiri begitu aja Bu. Nya rasa kitu heula Pak Haji nya insyaallah nih mudah-mudahan masjid ini dan lembaga pendidikan ini nanti melahirkan generasi-generasi yang hebat. Betulkan nanti dulu sholat itu kurikulum yang paling pokok. Kurikulum yang paling pokok itu adalah sholat dulu itu nanti insyaallah apa yang ibu keluarkan untuk kemajuan anak kita generasi ke depan itu jariah yang tidak pernah berhenti. Siapa yang budak anu diajar di dia kene ngocor karena engke nepikeun ka di akhirat nepikeun ka nabi nyebata engke dugikeun ka ieu ya Allah aku tidak pernah mensyafaati orang itu kenapa dia masuk surga tanpa syafaatku kata Allah karena banyak hartanya yang dia keluarkan untukku. Jadi aya 5 cara Allah ngasupkeun jelema ka surga. Salah satunya 5 lihi dengan hartanya. Nya tah urang bisi budak mangke berat, bisi urang kudu lain amal berat, minimal kita punya harta. Jadikan harta itu untuk mempermudah kita masuk surga. Nah, itu. Jadi saya kira itu aja dulu ya. 1 poin aja dulu. Nanti 4 poinnya lagi kayak aya di waktu lah. Tong panjang-panjang ting ngaji mah Bu. Bisi moal asup. Keur di bumi teh can aya nu arah asup. Ayeuna tambahan di ke ustad tungtung nama ngahulang. Udah 1 aja, beresin dulu sholat insyaallah. Kurikulum yang terbaik di lembaga pendidikan adalah apa? Membereskan sholatnya. Itu silabus yang paling hebat. Ustad didoakeun sadayananya cing saroleh murang kalihna. Barokah keluarganya. Dan rezeki kita dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita sehat walafiat. Di akhir tahun ini tidak ada lagi penyakit-penyakit yang akan mengganggu kehidupan dan aktivitas kita. Dan alhamdulillah setelah PPKM dicabut, ibu-ibu, bapak-bapak semakin tenang. Nya, sok parariknik. Nya, ulah cari cing wae di imah, naon lebar. Mengpeung dibebaskeun. Saur Ibnu Sina, jalmi malamun dicicingkeun di imah sok ririwit. Tapi lamun jalmi keluar sok sehat. Mata kitu we sok di luar we dina teras. Nya, kan sarua. Hayu urang dahar di luar. Ni atoh pamajikanna teh. Begitu ditungtun teh, Pak ka mana? Hayu urang tuang di luar. Tinggal teh. Pak di mana? Di luar di teras. Nah itu aja dulu. Mudah-mudahan hari ini launchingnya mudah-mudahan sukses dan cepat terrealisasi. Gampil insya Allah lah. Urang dia mah kantun ngaricep. Urang dia mah. Naon margina kusim kuring katingal. Ieu mah sadayana. Ini semuanya wajah-wajah laloba duit. Sakitu we Ustaz. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.